Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Fatahu ya Alim, ya Fatahu ya Alim, ya Fatahu ya Alim. Qala musannif wadal kitab rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihim. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Urang neraskeun deui kana ngalugat matan kitab Safinatun Najah bagian pasal aqalus salami. Bismillahirrahmanirrahim. Paslun ari ieu eta hiji pasal. Aqalus salami ari pangsaeutikna salam. Assalamualaikum eta lapad assalamualaikum. Janten pangsaeutikna salam teh nyeta assalamualaikum. Berarti panglobana assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tah pangsaeutikna mah cukup ngucapkeun assalamualaikum. Assalamu ari kaselamatan alaikum eta pikeun anjeun kabeh. Tasdidatus salami ari tasdidna lapad assalami ala sini eta luhureun sin. Janten tasdidna lapad assalamu teh eta teh luhureun sin tina lapad assalamu. Kan kesimpulanana pangsaeutikna maca salam teh assalamualaikum. Tasdidna lapad assalamu eta luhureun sin tina lapad assalamu. Sakitu wae, mudah-mudahan aya manfaatna, hapunten tina kasalahanana. Wallahu alam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.